Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wa afdhalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah. Faqad fazal muttaqun. Dulur-dulur sadayana, para jamaah sadayana, alhamdulillah urang sadayana dina ieu saat dugi ka ieu saat ku Allah dipaparinan pituduh pitulung tiasa ngalaksanakeun sebahagian tina perkara-perkara anu diparentahkeun ku Allah, anu diparentahkeun oge anu dicontohkeun ku junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anu mana diantawisna urang sadayana hadir di dieu sejak milari ilmu anu ku Allah diparentahkeun, anu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diparentahkeun, di pilarina, di siarna. Anu kadua, urang sadayana ngeniatan oke sejak ngamalkeun ilmu bahwa urang hadir dina ieu majelis teh bagian tina ngamalkeun ilmu, urang silaturahmi bagian tina ngamalkeun ilmu, warna-warni amalan anu ku urang diamalkeun eta bagian tina ngamalkeun ilmu. Ge urang ngeniatan silaturahmi nyambungkeun ka deudeuh tanya sareng papada umat junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malah jumpa pada makhlukna Allah. Oge urang sadayana dina ieu saat urang sejak ngadamel ihsan, ngadamel kasayan kasalah sawios hamba Allah anu iman ka Allah, hamba Allah anu Islam, malah ilma hamba Allah anu soleh, hamba Allah anu tadi parantos diuningakeun ku pangersa anu nembe ti bojong anjeunna teh ahli ilmu, walaupun kasohorna keluar anjeunanana jawara. Urang ngadamel ihsan kanu soleh, ngadamel ihsan ka ahli ilmu, anjeunanana oge ahli ngamalkeun ilmu, anjeunanana oge ahli akhlak nu mulia. Tadi parantos diuningakeun sapali. Lajeng anu kapernaku pribados, akhlak anjeunanana anu susah diturutan. Ya, anu susah diturutan. Anu ieu akhlak teh kacida muliana. Anu keur pantar ajengan oge susah ngamalkeunana. Anu pribados kalintang kabita ku akhlak anjeunanana,
naon akhlak anjeunna teh kami apa nuka sakseni sanes pribado sungkul menyakseni teh teh seueur nu ngalamanana akhlak anjeunna teh diantawisna nyaeta taragengsian anjeunna nama estuning tawado estuning anjeunna nama merendah naraos dirina paling hina tadi diuningakeun di mana we anjeunna mah kulan-kulan sering kapun biang antos ngaos di apa sering pisan kapun biang teh sumping teh ka ditu teh Masya Allah kop kana sapu sasapu bersih buruan sakumanu tadi diuningakeun aya piring kumaheun diwasuh uninga hikmahna anjeunanana ka apa hikmahna ka bumi uninga padahal anjeunanana teh sakitu diagungkeun ku para pangagung, para pejabat, ya, para konglomerat, sakitu ngagungkeun ka anjeunanana, seueur nu nyuhunkeun doa ka anjeunanana, seueur nu dijabah ku Allah ku wasilah doa anjeunanana, tapi anjeunanana akhlakna subhanallah. Akhlakna kalindang merendah na anjeunanana. Sok urang mun jadi ajengan. Wani kayaknya sasapu hareupeun batur atawa ngumahan wadah hareupeun batur. Ya, dina acara haol anjeunanana, haol buya lon. Itu dina acara haol-haol karuhun cukah cikih anjeunanana, singkil anjeunanana. Singkir sanes tutu nyukungkul sanes tapi ku anjeun ya salah sawios akhlak anjeunanana kalintang ngahormat kasahanapeun akhlak anjeunanana kalintang deudeuh nyaah ka papada nu meuwi sareng anjeunanana mah caket sadayana kelas ajengan caket kelas bocokok caket kucing gering caket pejabat caket sopir apa dasar seni ku sadayana seolah tu aya penyekat ka anjeunna nama sadayana ge asa kulawarga we ka anjeunna nama misepuh ka anjeunna nama. Ia diantawis akhlak anu kacida mulia, anu susah diturutan anak. Ayah deui akhlak anjeunanana anu kapendak ku beribados anu istimewa. Nyaeta tukang ngakur-ngakur keun pasea. Hese ngakur-ngakur keun pasea. Gidik ka ditu, gidik ka dieu sering ngobrol sareng pribados. Da ari sareng pribados mah. Da kapi adi kapi lanceuknya anjeunna teh sok ngaujangkeun da pribados teh nyebat teh ujang anjeunanana nu sok ngaujangkeun ujang ye sadayana ge pulanceuk sadayana ge ge daya anu nyebat Mang Ucep daya da anjeunna ge da tos omhang tos asa adi jeung lanceuk pat ku hinis we sareng anjeunanana mah sok sering ngadongeng di mana eta jang ujang geus 100 di anu nyarioskeun ngakur-ngakurkeun upasea ya pan eta teh masyaallah ya ngaislahkeun anu para sehat teh eta teh ganjaranna teh pang agung-agung pang mulia-muliana ya bisa ngaislahkeun anu papaseaan lain bisa maseakeun batu lain pan ari jaman kiwari mah nya jaman maseakeun
sok nulis status matak pika keheuleun batur. Kan? Nulis komen itu kan matak pika geuleuhan batur. Kan? Aya mere nasehat siga nu heueuh nganasehatan tapi matak masehakeun dina nasehatna. Yo. Tadina jelema anu soleh-soleh oge jol beringas gitu kan dinasehatan cerita nama gitu kan nah gimana gitu gimana nasehatan le masuk FSMR gitu dihina buah itu lawan tuh sih ya itu ya atuh jadi para sea gitu kan anjina nana padahal jawara anjana-nana tapi di mana aya anu papasiaan singkil anjana-nana giri kenu ieu di islah-islahkeun ku anjana-nana istimewa aya deui anu istimewa tina akhlak mantenanana nu kapernah ku beribadah naon anjana-nana mah estuning rajin silaturahmi kerasa kabeh dulur nu deket nu jauh saha anu teu kenal ka Mang Cep rek nu deket rek nu jauh rek nu beunghar rek nu sangsara rek pejabat rek cacah kuricakan di sumpingan di longok ku anjeunna hanya nama tukang tutulung kanu butuh tatalang kanu susah diuruskan dulur teh dulur rek hajat ku anjeunna diuruskan dulur rek kawin ku anjeunna diuruskan lain dulur ti anjeunna nanaung ku lain dulur ti jihad anu istilahna teh sabeuteung ceuk bari bawa sadamenya adi jeung lanceuk kabeh ngaran dulu kapapa ai kabehna ajengan ge hese pelepah dinya maja hayang nurutan kitu ajengan ge hese loba jadwal ke ditu ke dieu jadi eko nepi ka dulur anu kapapatenan ge teu kadatangan dulur nu geuing teu kalongok kan dulur nu hajatin wajat teu kadatangan tapi anjeunna-na sesibuk apapun di sumpingan malah sumping teh anjeunna mah lain karena dulur aya hajat lain dilomokan euy ka dulur teh ka ditu ka dieu uledeg ka jelegong mah sepupuh nya ieu mah teh ngadangu ti dulur-dulur nu sejen nuju aya anjeunna mah kubur dengan karena motor itu beuri. Subhanallah, menakan anu tukang silaturahmi kitu teh nu kapernaku pribados di jaman pribados hiji nu kitu teh Mang Cep dua Kang Haji Sahlan Kang Ajengan Sahlan Cibabat gitu kan katilu itu tuh Kang Abu Tamam putra Abu Yahya kuliling kabeh kuriling lagi be, kan? Kabe dia naya nu ieu nu deukeut nya eta Kang Haji Dudu. Cara ge pun lanceuk. Sok ditafakuran ku pribados aing eleh. Aing eleh. Da mun sing ilmu gudangan oge jang. Ilmu gudangan teu kan. Da anger teu diamalkeun mah. Uwah manfaatna tidak amal ke ma'ur kalau gak jadi bau weh ayah dina diri urang teh ilmu teh kejenteng sohor bisa ngaji hari tadi amal ke ma'ur bau weh anger sohor-sohor teh cek jelemah cek pangeran ma'ur bau weh anger da'wah ta'ala ya melungsurkan ilmu teh ker amal ke di mana teu diamalkeun teh Allah teu rido. Ilmu Allah teu diamalkeun Allah teu rido. Ari ninggal almarhum masyaallah. Tuh, diamalkeun eta teh.
Jawab. Ya keistimewaan anu luar biasa anu susah diturutanana. Padahal mobil boga, motor boga, mobil alus, bensin boga. Kan? Gabung-gabung dulur nu deket oge teu kaanyangan. Teu nyaho dulur nu susah atawa nu teu susah teu nyaho. Malah gabung-gabung tatangga ge teu nyaho. Di mana tatangga nu susah jeung anu teu susah teh mana? Nu gering nu teu gering teh nya nu sehat teu nyaho. Komo bae dituna. Koreksi kan tatangga atawa dulur bisi teu bisa salah gitu kan. Bisi teu nyaho hukum. Teu apa sama sekali teu apa. Tapi saya yang apa mengecek ya akhlakna. Ya mun urang boga ilmu loba tapi urang ya tara daek silaturahmi kanu jadi dulur. Cilaka anger. Cilaka urang teh anger. Aya dongeng. Waktu beribadah tepang sareng pangersana Al Habib Salim Asy-Syatiri. Radhiyallahu ta'ala anhu beribadah kaditu ka bumi manjeunanana di Tarim. Ngobrol sareng beribadah teh. Salah sawios nu diobrolkeun ku anjeunanana anu kalintang memukul hate pribados harita anjeunna ngadongengkeun kieu saur Habib Salim waktos masantren di Mekah di pangersana Sayyid Alawi ramana Sayyid Muhammad radhiyallahu anhum ajma'in. Saur Habib Salim ngadongengkeun anjeunna ari Sayyid Alawi teh kagungan rarencangan ulama besar muruk di Masjidil Haram. Muruk di Masjidil Haram lagi jang. Lain ulama ecek-ecek ayeuna muruk di Masjidil Haram ke zaman harita mah. Di mana muruk di Masjidil Haram di zaman harita hartosna ulama nu bener-bener asak dina sakabeh fan keilmuan. Kadu sobat anjeunna teh ti Maroko kawitna teh. Muruk cenah di Masjidil Haram. Sobat dalit sobat caket Sayyid Alawi. Radhiyallahu ta'ala anhu. Pupus sariosna. Ari wangina kaimpen ku Sayyid Alawi teh. Ngimpen ulama mah ngimpen wali beda jeung urang ya. Ngimpi urang mah ti setan we bola kusut. Ngimpen wali ngimpen ulama mah ada ya. Tuh caang. Jelas. Sariosna anjeunna teh kasumpingan ku rarencanganna anu pupus teh. Ulama besar teh nu muruk di Masjidil Haram. Ari baranggok sumping teh. Lajeng sasauran rarencangan Sayyid Alawi ka Sayyid Alawi. Saurna teh Alawi ieu tulungan abdi, tulungan. Kunaon salira teh sareng Sayyid Alawi teh? Ieu sirah dipacokan wae ku manuk terus teureuh. Ieu macokanna teh cara tuluy nepi ka poe kiamah. Allah. Terus dipacokan. Kaget Sayyid Alawi teh. Kemudian anjeunna kan anjeunna teh rencana teh ulama besar kan muruk di Masjidil Haram. Kunaon salira dipacokan ku manuk teh kunaon? Aing jeung teu sababiahna mah abdi teh gaduh dulur awewe mukim sami di Mekah teh ku abdi teh tara ka longok tara ka anyangan ku abdi teh teh ieu dosa abdi ieu nya Allah ngutus manuk anu macokan sirah abdi nepi ka poe kiamah ieu pangnyuhunkeun hampura kadulur abdi di kampung anu bumi na teh nomor sakitu. Koreja gugah di tatapa sini Sayyid Alawi raba dan tepan subuh langsung anjeunna nana singkil ku anyeun teu miwarang sasaha
milari di Mekah kampung anu bumi na nomor sakitu. Nami na etara ieu disebatkeun si anu. Sumping ku ayeuh ngaprak tuh. Ternyata bumi na teh di gunung. Ya. Sangsara anjeuna teh. Keterok pintuna. Lajeng begitu dibuka teh lebet saha cenah salira. Terangin itu teh ka Sayyid Alawi. Ya, kami teh ya, Alawi. Ya. Oh, aya naon pangeresa teh ka dieu? Lain ari anjeun teh ngaran teh anu Sumuhun. Ari lanceuk anjeun teh ngaranna teh Syekh anu Sumuhun. Duh, paduka geuning uninga lain kitu. Kami teh peuting ngimpi. Panggih jeung dulur anjeun. Eta teh sobat kami. Lajeng kumaha? Katingali ku kami masakana dipacokan terus kumanu. Nangis atuh ayeuna teh. Kunaon kaparan? Mulai cetek kunaon? Anjeunna nyaurkeun eta teh dosa karana tarangan nyangka anjeun. Tina sakabeh hal salamat, tapi aya hiji hal eta. Ya. Tarangan nyangka anjeun. Guguk nangis. Eta raina teh, sumuhun, abdi teh da rumaos abdi mah miskin. Ari anjeunna mah ulama. Tah yeuh, kami teh dipuntangan ku sobat kami ieu ku dulur anjeun. Menta hampura ka anjeun. Mata ngaprak ka dieu teh. Nyaho alamat anjeun, ngaran anjeun kabehanna kitu anjeunna. Rek ngahampura moal kana jadi dulur. Katenang gambaran abdi teh ngapunten pisan, katenang. Auk-aukan teh nangis ulih bingah Sayyid Alawi teh wengi nangimpen deui ari gog teh ngimpen teh jol kieu nyariosna teh teh ya fa'ilal khair qad zala tayr surate he anu ngadamel ka saean manuk teh ical eno masyaallah jeung teh kitu teh ngahaturkeun nuhun ka Sayyid Alawi teh tah. Ia jadi catatan, ia pribadus. Jadi catatan pribadus. Kajen teing ulama gede ia. Di mana orang hari-hari kadulur, komo pedah dulur teh teu bisa ngaji, komo pedah dulur teh miskin, fakir, singet. Di mana ngahari-hari keun kadu jadi dulur. Nah. Tah, dongeng nu bieu we lah anan ieu. Ieu nampi dongeng teh langsung tina lemeina Al Habib Salim Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Di bumi anjeunna waktu ditari. Allah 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 Allah. Tas ieu nu dihaolan ku urang teh kaistimewaanna kitu. Diaprak dulur teh. Teu dipilihan. Nu beunghar suka nu didatangan teh. Ya ajengan teh henteu. Saibul haul mah henteu. Pengcep gitu. Sadayana meureunnya anu ngalaman dulur-dulur karaos ya. Terus puguh nu deukeut mah meureun pojong jalegong. Ieu mah nu jauh oge di sumpingna. Di sumpingna. Nah, ieu kaistimewaan almarhum. Ya, urang sadayana hadir dina ieu saat ngadamel ihsan teh tah. Kajalmi anu seprotes kitu. Anu kaistimewaanna akhlakna. Keun ari masalah gagah mah. Ya, da gagah mah henteu jadi ukuran mulia di mungguh Allah henteu. Beusing beusi diremukeun oge batu dibubukeun henteu gagah mah henteu. Tapi akhlak samodel kieu mah. Akhlak anu mulia ieu mah ya, matak agung di mungguh Allah. Geus dicatet. Ya, geus dicatet. Kujungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geus didawuhkeun. Dawuhan jungjunan teh pasti eta teh maknaning dawuhan pangeran. Man tawadho'a lillah rafa'ahu Allah. Sajalma anu tawadho merendah diri karena Allah,
maka pasti Allah bakal ngeluhurkeun darajat manehna. Sawangsulna jelema anu ngarasa dirina leuwih ilmu sejen, kan? Maka ieu jalma di mana dina atina ngarasa leuwih ilmu sejen, ieu jelema bakal dihinakeun ku Allah Ta'ala. Urang sadayana anu hadirina ieu saha. Sejang ngadamel ihsan ka anjeunanana, sejang ngamulyakeun anjeunanana da puguh mulyakeunana. Puguh agungkeunana. Aya deui urang hadir di dieu maksad anu ieu maksad teh berharga pisan keur urang. Naon? Urang ngalap barokah di anjeunanana. Malah pribados. Pribados. Alhamdulillah tiasa hadir dina ieu saat. Alhamdulillah. Nu diniatan ku pribados dina ieu saat teh ngahadiran haul anjeunanana hayang barokah anjeunanana hayang boga akhlak nurutan anjeunanana. Sebab anjeunana tos kawaris akhlak nu mulia. Tos kawaris akhlak anu mulia walaupun teu sadayana. Sebab sulit keur sakabeh jalma bisa boga akhlak nu mulia secara keseluruhan. Tapi aya akhlak-akhlak anu mulia nu menonjol anu mana sebenarnya mah ieu teh kuduna teh akhlak ajengan. Akhlak ulama dengan anu jelas anu sohor tuh anu moyan kaulamaanana. Tapi ternyata gini, ieu keistimewaan akhlak aya di anjeunanana. Ibadah nyuhunkeun ka Allah Ta'ala, muga Allah Subhanahu wa Ta'ala maparinan akhlak nu mulia tapi ibadah. Oke ka urang sadaya. Amin. Ya, di antara akhlak nu mulia teh eta. Tegengsian. Tegengsian. Aya nu pun anak daroskeun, ibadah ka pun sok balanya ka pasar. Sok ka pun budak gidi ka ditu ka dieu ngahaja sasapu. Nah, teu cenah bapa. Padahal mada seueur piwaranganeun ka pasar ka ditu ka dieu balanya, ya. Jeung sabangsana. Yeuh, bapa mah sia teh hayang ngahilangkeun eta sifat gumede. Sifat gumede. Da ari teu dihilangkeun ku sorangan da kirahan nepi ka pae ngadagoan pae. Eh sifat gumede ku batur disebut kiai, ku batur disebut ajengan, ku batur diagungkeun. Ya. Hilangkeun, tah caranya hilangkeun teh kumaha? Sok kurang gawean tah gawe-gawe anu ieu teh sebenarnya mah hina gawean. Bersihan WC, sok nyeuseuhan, sok sasapu kainya. Udah gini ka ditu ka dieu. Heh. Kainya cih ka ditu paranya ka pasar. Heh. Meuli nok meuli. Tah gula meuli naon we ka dieu mah. Tong nitah pamajikan kering. Pribados manungan akhlak pun uak Mama Aceng almarhum. Kasaksianku pribados meuli ti mana uak. Tuh. Kada cenah tos di pasar. Ti soreang balanya naon? Iya balanya asin. Balanya gula, balanya we, balanya lisa. Padahal putra. Tuh. Sahabat mun dipiwarang ku anjeunna balanya. Saharu tekerasan. Murid-murid anjeunna wungkul di pasar soreang. Namun muridna ku anjeunna itu diwartosan dijadwalkeun pangirimkeun itu saharu tekerasan. Malah atuh. Tapi anjeunna ku anjeun. Anjeunna nganteran nu jadi putra, nuju di pasantren putra-putra anjeunna ku anjeun nyanak beas. Anjeunna teh ulama, ceuk tekad pribados mah wali anjeunna teh. Sia kitu. Ningal akhlak apapun bapa, kitu deh. Akhlak pun bapa, macu. Padahal ulama ageung gok jeung pun bapa teh papoyong kodahan ka pun bapa teh. Tapi apa mah cuek weh, rewe ya, pamba geuningnya. Eujeung nu awam, eujeung anu cacak kuricakan teh cara apa mah caket. Jika sesama aja apa itu, wantun ke apa itu ya. Tuh, pan gitu padahal ulama ageung mentepang sareng apa. Ih, ajri. Salah seyos manakib apa.
sareng AA, ya, sareng Akang Aburdah ribados baheula ka Malang. Ngalayan pun alo putrana kangajengan makmun anu ngantunkeun kamari nyaeta Asep Rahmat kan nuju masandreng keur budak di Malang. Langsung ti Madura. Pun bapak teh kira-kira jam 12 wengi pan pangersana yang mulia Al Habib Abdullah Malang mah sesah paling tepang sareng anjeunna tong boro pantar nu umum presiden ge sesah. Hayang tepang sareng anjeunna teh. Ari pun bapak pan teu ngahaja bade ngalayan pun alo sanes bade nepangan yang mulia ada jam 12 wengi atuh. Atuh pun bapak nu make ucul-ucul bade ngebak torojol teh. Utusan ti pasantren yo saurna teh Kiai Pak Kiai Toha ditunggu oleh yang mulia ulah sekarang juga kisi terek mandi heula mamnya tuh itu mandi atuh ya separa rau diwagel ku yang mulia tong ibak heula ajeng suping lebat weh ya diburuan diantawisna sasaurna teh ku basa Arab nu nerjemahkeun teh aa harita teh ya Akang Aburdah nerjemahkeun teh salah sawios tina pembicaraanana yang mulia Al Habib Abdullah radhiyallahu ta'ala kieu saur anjeunanana teh kiai ana teh tos 2 taun ngadua ka Allah Ta'ala hayang tepang sareng sadira sabab ayah hatif ayah sorat di awang-awang dan ayin kudu mentah doa kayak Kiai Ahmad Toha di Bandung abdi teh sesah bade ka Bandung teh kumaha teh tiasa abdi teh kaluar teh ka Bandung teh tiasa nya abdi teh ngadua ka Allah Ta'ala teras-terasan siang wengi ngadua hayang ditepangkeun sareng salila. Alhamdulillah ayeuna ditepangkeun nyuhunkeun didoakeun ku apa tuh masyaallah nu ngawartosanna ge ti awang-awang ya yang mulia teh saha yang mulia teh saha insyaallah tapi apa apan jeung urang siga murahnya siga murah apa mah jeung kolo jeung budak jeung siga murah ya anak pacu katempong kumaha teh siga umah ulama sorban sekuah gitu kan gamis jubah teh apa mah teh sawaktu-waktu we apa mah bedog geuning teh kitu kampret kitu nyakseni ka apa nyakseni tah kitu masyaallah jadi mun urang hayang ngaleungitkeun gumede teh kudu kitu pacabakan urang teh ke anu cek batur ya eta mah hina lah gawe kitu mata. Lamun mung urang kitu hese ngahilangkeun gumede hese. Diajar nyuguhan tamu. Tong nitah santri, entong kurang budak gidi kurang. Sok budak gidi. Tong ningali ye tamu teh dek ajengan rek sahawai urang wajib ngahormat tamu ku urang. Gerabe. Bisa leungit. Bisa leungit cepat di basana tamu teh nu gelo gitu kan dihormatku mawa gelasna urang gitu kan mawa kekona urang tah gitu ieu salah sawios akhlak sohibul ya urang sadayana urang sami-sami ya nyuhunkeun ka Allah barokahna sohibul moga-moga urang singkengeng barokah anjeunna. Urang kawajiban ngaduakeun ka sohibul haul ieu nya teh kawajiban. Ya, ngan ceuk pribados kan urang teh sabenerna mah leuwih butuh barokah anjeunna ketimbang anjeunna ku urang. Ramana teh saha? Pernah mah diundingakeun ulama wali eyangna teh saha gitu kan? Ulama wali terus geus dina teh ulama wali dugika eyang dalam Haji Abdul Manaf Mahmud. Jadi urang anu leuwih butuh ku barokah anjeunna.
kewajiban tetap dijalankan kurang ngaduakeun. Moga-moga anjeunanana di alam barzakhna sing pinuh ku nikmat. Sing diluhurkeun darajatna. Dicaangkeun alam kuburna. Ditepikeun tina fitnah kubur. Tina kaawanan kubur, tina pakewuh kiamat. Moga-moga dijantenkeun kuburanana sing janten taman-taman surga. Moga-moga anjeunana sing diriungkeun sareng luluhur anjeunana, guru-guru anjeunana. Oge moga-moga anjeunana sing dilinggihkeun ya ku Allah dina maq'adis sidqin ingda malikil muqtadir. Moga-moga sing dijantenkeun ahli surga na Allah. Disalametkeun tina siksa neraka Allah, ditebihkeun tina benduna Allah, sing kenging syafaat di junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadaya kelepatan kaluputanana sing dihapunten ku Allah. Amin. Sadaya kakiranganana sing ditutuban ku Allah taala. Naon nu dicita-citakeun ku anjeunanana? Boh kanggo anjeunanana, boh kanggo kulawarga anjeunanana, runayan anjeunanana, boh kanggo umat sadayana, naon bae kasayan dunya, kasayan akhirat sing dikubul ku Allah taala. Oge nu dikantun ku anjeunanana, eceuna di dieu sareng sadaya pola putrana putuna, rundayan anjeunanana, muga ku Allah diraksa dina sagala kaawonan. Moga ku Allah taala diluhurkeun darajatna. Moga ku Allah disalametkeun, dibagjakeun. Moga ku Allah dihujanan ku hujan rahmat, hujan barakah. Moga ku Allah taala dipaparinan hidayah, dipaparinan taufik kana sagala hal anu dipikarido ku Allah. Moga rundayan anjeunna sing tiasa nuturkeun tapak lacak anjeunanana, tapak lacak luluhurna. Moga urang sadayana sing kenging barokah anjeunana sareng luhurna sadayana kenging syafaatna aranjeunana jahi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Sakitu anu kapehatur ti pribados ya. Ayeuna mah da pribados bade undur diri. Bade siap-siap ana enjing-enjing di mana? Di Cibaduyut hapunten teu tiasa ngantosan di dieu ya dugi ka rengsena. Ayeuna pangten masih seureur keneh anu bade dadawuh. Ah, teu sakap. Ya mangga itu dan istirahat we ya sadayana sing dijabah. Amin. Kubur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.